Eh, Kang. Paingan bieu abi ka balong eueuh, eta we keur di dieu. Aya naon kitu? Teh ka mana tuh mau karung? Rek ngalapar apa ya ge? Heueuh Kang euy duh. Sugan akang keur nyekel duit. Kapanan katinggalin ge lain keur nyekel duit, keur nyekel karung. Lamun kitu keur nyekel duit heueuh. Geus atuh ayeuna mah kieu tah bawa karung, teangan anu keur nyekel duit, wadahan kana karung. Jig ka ditu garu teangan nu mawa duit. Karungan ka dieu asupkeun. Anjing aing teh sugan keur nyekel duit cenah keur nyekel karung. Aya aya. Terus wae. urang ieu Aduh. kudu neangan nu keur nyekel duit karungan cenah. Karungan kade. Anjing. Sakulieur boga dunungan. Rek pikumahaeun nya nu keur nyekel duit di karungan. Terus teu kuburubugan.